Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi amarana bil ibadah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sungguh ingat ugikeun hiji kasadayana jamaah di luar jamaah nembade umroh, para pangjajah, kaum muslimin muslimat di keluarga para jamaah calon ibadah umroh. Matur kenuhun kana pangrejong pangdoa di sadayana. Sok sakaos bapak-bapak, ibu-ibu di keluarga para jamaah niat ngajajakeun wargi sewang-sewangan ayeuna tos jundug di pasantren. Sim kuring teueudeunna doa ka sadayana khususna ti para wargi nu bade angkat ibadah umroh atau umumna di sadayana. Mudah-mudahan di pasantren salamina diapi dijaring ku kadeukeunna Allah Ta'ala. Mudah-mudahan di pasantren diraksa kumantena sapapaosna, pun kitu kanusanesna bapak-bapak ibu-ibu di bumi di lemburna masing-masing aya nu profesina guru ngaji, nu profesina kiai, nu profesina usaha. Tantosna aya amanat nu dititipkeun ku Allah dina sarira masing-masing. Mudah-mudahan nu dikantun ku bapak ibu sadayana aya dina pangreksa Allah Subhanahu wa taala sanes mukukul sakadar salami urang berangkat ibadah umroh namung salamina mugi ka yaumil qiyamah. Mudah-mudahan aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengna hapunten nu kasuhun khusus kepada jamaah ayo tadi kami, ayo tadi enji-enji malah ayah nanti kembali terus kalau begini kusim kuning sana bisa kebegun termaksudnya pirakun terdiangkan, tekaangkan dinak itu nah karena segala keterbatasan sim kuning nada dibuka kayu pintu jahat musahatu kami akhirnya mongka Allah urang mentang, mongka Allah urang ngadeuleuskeun diri, mungka Allah kurang mengajak segala sesuatu nu terbaik mung Allah ungkul anu unik. Kabapa nu bade niang sadayana siapkeun manah nu sasae-saena teu aya niat naon-naon ibadah umroh sanes tur umroh sanes piknik sanes ulin tapi umroh bagian tina ibadah syariat Islam nu diajarkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umroh teh disebut haji kecil dina raraga taqarruban ilallah. Mudah-mudahan nu bade niat tiasa matik hasil malah manfaat. Naon hasil tina ibadah umroh? Hiji ngabersihkeun diri tina dosa. Nuka dua kenaikan martabat derajat kualitas iman Islam kurang dipayunan Allah. Nuka tilu ngantetkan rasa nyaketkan diri sarjal minupang mulia'na di dunia hatta rugi ke akhirat buktos nakangjil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu bade dideudeuk ku urang Rasulullah Nabiullah Rasul pamungkas pembawa syariat. Nu bade ditepangan ku urang sadayana tempat nu disucikeun ku Allah Ta'ala. Nu bade ditepangan ku urang sadayana ahlul jannah ahli surga para pejuang agama.
lupa jadi tepangan ku urang, tempat lungsurna Al-Qur'an. Lupa jadi tepangan ku Bapak Ibu, tempat anu diharamkeun ditincak ku makhluk terjahat namina Dajjal laknatullah. Lupa jadi tepangan ku Bapak Ibu, tempat kamu naikkeun derajat sadaya amal ibadah. Teu aya kualitas ibadah di dunia ieu kecuali hanya di dua titik Makkah Madinah. Sapertos nu kamaklum disebutkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarokaat salat sunat di Masjid Nabawi. Berarti samisal Bapak Ibu salat 1000 rakaat di Indonesia. Hiji berbanding 1000. Sanajan salat sunat koma sholat tarawih, sarokaan sholat sunat di Masjidil Haram, maka pahalana kasayanana berbanding sarang sholat 100.000 rokaat di Indonesia. Masjidil Haram tempat pelipat-lipat pahala kebaikan. Teu aya hiji kebaikan di Masjidil Haram di tanah Mekah kecuali Allah membalas dengan lipatan 100.000 kali lipat. Namun periodikan oh Bapak Ibu, hiji sholat, sebab perjalanan ke Mekah sangat jauh. Lamun teu nyarap jalan pintas, jalan lurus, lain ribuan kilo tapi mungkin jutaan kilo. Bapak Ibu bakal melanglang buana di angkasa, menyeberangi gunung lautan, melewati beberapa negara. Bapak Ibu menuju menyandang gelar tamu Allah, menuju menyandang gelar wifdullah. Sakumanu kaunggal ku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-hujjaju wal ummaru wifdullah. Inilah Bapak Ibu duta-duta Allah. Manusia ku Allah nu jadi diberi mahkota kepercayaan ku Allah Ta'ala. Sehingga terasa ku Bapak Ibu luluh hati kita. Bukan gua pernah kena disiapkan sobat, perjalanan jauh adalah setengah dinasi kesatunia. Di dia ke Jakarta baik hanya ukur 100 kilo. Di jalan mungkin Bapak ayo hoyong kehampangan, ayo no harudang, ayo no hoyong sanis antar di jalan. Itu seperti orang di bumi, sabar. Memang sabar itu murun, pahit seperti batrawali. Tapi lamun orang menghadapinya dengan pasrah, hanya kepada Allah orang bertawakal, maka pahit itu akan membuahkan sesuatu yang manis, baik di dunia atau di akhirat. Selanjutnya ikhlas keniat, akhlis niyataka, fa inna aunallah bihusni niyatika. Bersihkan hati, bersihkan tujuan, tauhidkan kekayaan, tauhidkan mengajurung laku bahwa berangkat ibadah umroh lain mencari popularitas. Ibadah umroh sanes hayang dipeuleuhkeun ku batur, didama-dama, dipuji-puji lain. Tapi murni ibadah umroh lillahi ta'ala. Saha nu teu bangga lamun ke di akhirat dipanggil ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyebatkeun sakur jelema nu hirup babarengan jeung kami semasa kami hidup, bari iman ka Allah jeung ka kami, bakal babarengan jeung kami di akhirat. Tapi jalma anu geus kami maot, aya nu sarua kedudukanna saperti sahabat. Kami geus wafat, Rasul tos pupus, teu pernah papangi, tapi aya nu sakelas jeung sahabat dijamin ahli surga. Saha sakur jelema nu iman datang zarah ka kuburan kami, tuluy macaakeun salam ka kami, bersolawat ka kami. Maka mungkin ketika dibangkitkan di mahsyar di alam kubur, Nabi bakal nyebatkan ummati, ummati, ummati. Lupa menghadapi gerok umat kami, wabil khusus
jalma nu pernah zarah ka rasul, jalma nu maca salam ka rasul, di akhirat dipastikan asal maqwa iman dipanggil ku rasul sehingga berjalan langsung ke surga di rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu anu ngadorong semangat Bapak Ibu berangkat ibadah umrah. Mudah-mudahan sing kuring kalebet jalma nu ikhlas, Bapak Ibu jamaah oge sing salua kalebet jalma nu ikhlas, niatna lurus lillahi ta'ala. Ameh nyambung dohir batin jeung rasul engke dibuktikeun di jalan urang berselawat dengan penuh kemesraan keindahan karena kita ingin berjumpa dengan sang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemberi syafaat yaumil qiyamah. Eta anu kadugikeun hapunten deui berlebihan bilih kagagu niatna aya niat lain semata-mata urang lillah. Akui bahwa orang teh makhluk dhaif, makhluk lemah, makhluk kafir, tidak berdaya, bukan hanya sekadar ungkapan kata-kata, tetapi tidak berdaya teh kudu jadi darah daging. La haula wala quwwata illa billah. Maka bismillah ngadeg urang berangkat